Saha nu buncunur? Ya lain buncunur diadukeun di dagor-dagor lain. Pernah diadukeun urang. Heeh. Harita. Jeung mana? Jeung Bagong. Jaca aing ge, urang geus curiga euy. Juara kahiji atuh baheula. Tingkat naon? Tingkat kabupaten teu Wih, kira-kira. Hebat euy. Sip, sip, sip. Merukankeun urang tuh masantrena ge di Al Mukabir. Asa kade, asa kade kadenge asa pesantren Al Mukabir. Heeh, Al Mukabir, Al Muka Arak, Al Muka Orson. Soang ulah aing ah. Santrina ge marake rok mini. Kaluhur lekbong ka handap mekbong. Ari lekbong make lek ka tembong, lamun mekbong mah naon? Eta tuur ka tembong. Nah, eta teh nyambung. Ah, mekbong eta lekbong mah kan kelek ka tembong. Heeh. Ari mekbong mah kan tuur nu ka tembong. Oh, pokokna mah teroret ho. Heeh. Juara baheula. Juara. Nya. Sakabupaten. Sakabupaten juara kahiji alhamdulillah. Wih, tahun 80 harita. Pas uing karek lahir atuh ceu. Ya ho, urang mah atuh di jero beuteung ngabrak-abrakan wae. Geus kolot urang mah. Urang mah lahir baheula Belanda ge arorok keneh can ngajajah. Wae dan. Selebeo. Selebeo. Aduh, aing ah. Cek, alhamdulillah final harita tiluan, final. Oh, udah biasana final ge tiluan gitu, cek. Ngan alhamdulillah nu dua mah teu datang. Ke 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 ke. Final tiluan. Heeh. Nu dua teu datang. Teu datang. Di Engrin lain anu hiji melabuhna motor. Nu kadua? Nu kadua muntaber. Jadi otomatis akang juara kahiji. Juara urang monang, tapi teu dibere hadiah ada sarangan wae. Ah aing meuli we di pasar Purwadadi bari balik. Bang hadiah piala ah meuli we. Cakah tuh lamun ece nya juara mah ngaos heula cobi. Ngaos heula. Bapak Widinya bade ngaos banyak. Bade calik dina kursi. Tingali merangsang Bapak tentara tingali aing merangsang. Bisa ka Sophia Lacuba. Si bapak itu Ariel meureun. Aku maju. Ada orang ngaos. Bapak Widi abdi ngaos heula nya. Wih, sok lagi. Ibu wios abdi ngaos heula. Bali dia wios ngaos. Ya ka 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 karupingkeun nya. Abdi bade ngaos nya ka ka karupingkeun. Wios ngaos heula. Bapak abdi Widi nya teh nya. Anjing, doakeun abdinya sing sing bungsur bangsar nya. Amin nya. Ibu wios abdi ngaos heula, Bu. Cing salamet nu ngalahirkeun, salamet nu dilahirkeun. Urang baheula keur lahir teu diadanan. Har kumaha caritana? Langsung takbiran we. Suster marawa sajadah dararata. Pajakeun salat Id. Aduh. Wios abdi ngaos heula nya. Oh, ngaos heula, ngaos heula. Bapak punten teh bade ngaos teh. Doakeun abdi nya sing lungsur langsar. Amin, amin. Wah ngambek. Wih nu rek ngajina ibu nu arah. Moal barudan. Ibu ibu mah tong darah ti tinggi ibu. Heeh. Nah, nya tuyul udunan ieu. Heeh. Si ibuna eta bieu. Heeh. Tapi ngambek bieu teh. Oh, nya abdi bade ngaos heula nya kupingkeun nya. Heeh. Ibu bapaknya abdi ngaos heula nya. Nya. Taulah kaganggu sok we ngaji Bang Haji. Bapak Widi abdi ngiring ngaos heula nya. Jadi lamun ngaji mah harus penuh dengan keikhlasan. Dia dicipok nyaan ku aing. Sak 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 sak. Alah soak aing. Oh jadi hem heula bisa aya suara mentok ho. Oh bener. Nah geuningan kitu. Oh jadi hem. Sok atuh. Cicing heula. Jadinya Laudia Cynthia Bella nggak bisa fokus. Anjis gaya. Sok cek. Bismillahirrahmanirrahim. Teu nyerangkan. Jangan orang lulusan Al-Mukabir. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wad dinil haq. Halak itu. Kol-kola ho. Lekoh. Saking menjiwai bikin kayak utah gitu. Kamari mah urang eta kenceng teuing lak-lakan katelek. Kuat katoreun. Pelatihan kulhu we latihan kulhu. Heeh, kumaha? Hayang bisa paseh. Heeh. Kuat tidak ada lagor kanu tembok. Ul huwallahu ahad. Tamat sa aya sa surat kulhu doang ambulan geus nungguan di hareup. Aing beres ngaji diimpus. Teraskeun Bu. Sadaqallahul azim. Naon sih urang ngaji. Tuluykeun atuh. Tuluykeun ka mana becek? Eta ibu-ibu teh gantung areuyeun ceu. Aya ngadeng. Ulah digantung. Bisi Tapi bae. Alhamdulillah ibu-ibu makhluk unik. Kadang-kadang nya main nama jangankan suaranya, jangankan jalannya, jangankan pakaiannya, Iya. Kiih nage rupa-rupa. Awewe, da awewe mah makhluk beser. Sok nya bunya. Ibu-ibu mah beser, eta we dipake ku bapak-bapak pokok dipake kiih heula. Oh, bapak ge tuh patuh yang kieu lah pai. Salakina celenge we goblok lain tadi sia. Beser awewe mah. Beres kiih. Beres kiih coba datang perkur di tengah-tengah sebagai bapak-bapak turun heula pesak gede petek kuat yang kieu lah aduh aduh. Jaba awewe mah kiihna teh serem. Cebokna ge serem. Kumaha kumaha kumaha. Oh, awewe mah lamun kiih cebokna diseblok, dicabok, diseblok, dicabok. Mentak pantesan jeding. Kos gitu ekstrim obehna. Aduh, aing euy rupa-rupa wae si Ucup. Nya jaba suarana beda-beda kiih parawan. Parawan kumaha parawan, parawan, Beda parawan mah ngeunaheun kiihna ge. Kumaha? Seprit. Ye, ngeunaheun kenceng keneh kuat jiga belangbir. Kenceng. Sprit parawan. Parawan. Ibu-ibu. Ibu-ibu, mah komo anak opat tong geus rada seber. Kumaha? Coca-Cola, Coca-Cola. Wah, eta mah. Nu terakhir, nini nini. Ya, nini nini mah pakingna geus caroplokan. Pas kiih nabung sawios. Alabatan puting beliung. Ngahemos. Ngomong-ngomong puting beliung ya Allah, eta cacakan ieu nya puting beliung mah kade berbahaya, imah ge bisa rujat. Ku puting beliung cacak putingna doang eta. Encan susu beliung ayo bude. Eta karena putingna ge geus paur komo susuna cing. Aduh, aing geus Ucup aduh baru bawa. Heeh, puting beliung ge geus kos kitu, komo susu beliung meureunna. Heeh, urang mah. Oh, bener Ceu. Ya. Nya. Eta tadi ibu-ibu yang ngadangukeun la Ece, eta tadi tangis Quran geus beres. Heeh. Sholawatan sholawat. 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 Iya. Naon ieu? Nah, nya kieu we lah. Urang teh sholawat. Oh, salah. Urang salawatnya punya. Oke, iya lah, Andin heula kakarak ku ibu. Ameng Andin. Ameng urang gunung ameng. Ya orang Pagaden gitu ameng. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihi lil maram. Mangga. Allahumma sholli. Muhammad. Oh, bicara wahan lagi dengan. Balik ada, balik ada. Aduh, gua pikir mah. Urang teh mere jebakan, itu kajebak. Oh. Balikan deui, dekan. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihil maram. Yo. Allahum wa sallim ala Muhammad wa hasil. Ibu abang can sih? Can apal? Ya Allah, aing sugan teh geus apal. Beukeun bae teu apal di dieu ge, tapi insyaallah balik ka imah mah apal. Balik ka imah apal. Apal atuh. Oh, piraku balik ka imah tuh apal. Karunya panitia tuh ngatur-ngaturkeun saurang-saurang balik. Dibere anu gampang atuh nya. Siap. Senggol-senggolan. Kompak. Kompak dibere anu gampang. Bener, bener, bener. Aku mah apa? Cuma selingkuhan. Aku mah apa? Cuma pacar gelap. Diajak edan mah kompak kita salawat mah aing teu Tadi nyaho. kita bawa ngalagu mah Oh kompak. nya geus tong salawat teh urang ngaji we lah. Beda banget TikTok kabeh. Burung puyuh, burung petut, dimakan biawak. Baheula gitu. Aduh. Ya, alhamdulillah pokoknya ibu sing saroleh sadayana nya. Amin. Mohon panitia sing sarehat. Amin. Ya, Pak polisi sareng Pak Babinsa pokoknya mah sing panjang umur. Amin. Bae orang dieu paraeh oge. Duaan we. Urang rek kumaha ieu batur aduh panjang umur. Ibu baroga hutang teu. Ye, lanjutkan. Semakin banyak hutang berarti Anda semakin banyak yang mempercayai. Lamun jelema teu gablek hutang berarti geus euweuh nu percaya. Luar biasa. Ibu hutang hayang lunas bayar. Oh nyaho oh, di pikiran mah da moal lunas. Bayar. Ibu atau teu hutang ibu dibayar ku salaki. Wah gelo. Teu hidang sih, Bu. Dibayar ku salaki atau ku duit atuh ibu dibayar nu ku salaki. Tega urang deui ibu-ibuna salaki dipake mayar hutang. Teu kabayang ijab kabulna kumaha ce? Nyaho aing mah da. Heeh, kumaha contona mayar. Oh iya, mangkat ka warung. Heeh. Butuh minyak, ece urang butuh minyak rek nyokot heula engke dibayarna ku salaki. Wah edan salaki pake Dasar mayar istri durhaka. Dasar istri dur bedug. Ya, alhamdulillah. Ya. Sakadap deui kan bade mayunan sasih Ramadan. Ya. Ibu bahagia Ramadan bade dongkap. Iya, saur keterangan barang siapa yang bahagia dengan kedatangan bulan suci Ramadan, insya Allah jasadnya akan haram disentuh api neraka. Amin. Cie, urang buat siga mamah lede. Mama Dede. Anu di TV teh ya. Heuh, eta mah Mamah Dede geuningan anu, Anu eta Mama nu. dan AA. Heuh, anu Mama dan AA bucat dong. Ya lain Mama dan AA bucat. Naon sih? Mama dan AA curhat dong. Curhat.